Iya biasa Jess, keur ngelapan motor Jess. Ayo dilap terus. Jess, kieu we da motor di kudu dirawat, kudu dilapan bersih atuh. Den daripada ngelapan dia mah banget maneh ngelapan glowing. Naon Jess maksudna jeung kudu ngelapan banget segala. Cek pamajikan oge banget urang mah geus glowing. Duh, Din. Eta pamajikan bawa ka Cicendo panonna dipariksa. Daripada di dinya Jess ngajomlo terus. Pamajikan teu boga mendingan urang we. Keur naon? Tah, mana? Reka mana ya? Urang rek ulin kasih lela. Terus? Urang teh tapi can dijawabkeun bisa teh Din? Aduh, euy. Geus kieu we aya nama Din, Jess. Urang antur kasih lela. Kayak urang ditraktir di ditu. Daek teu. Bener, Bro. Bener pisan ayo. Siap lah, jeung saya mah. Tapi urang hayang make motor Din ka dituna, ka lelana. Aduh, motor orang teh eueuh bensinan, Keun bae lah urang di bensinan. Tidak kan di pom urang di. Hayu atulah hayu kitu mah. Ya kayak atuh urang mari heula motor. Siap. Sebentar tuh. Iya, lah atuh kalah. Boy. Balik ke rela mah. Dorong tuh, Jess. Oh, iya Jess, tuh akan naik ka mana riweuh. Aing setinggalun. Ayo urang di mana urang? Dihareup. Dihareup? Heeh. Jess mundur saeutik. Geus. Nah, jadi kan orang maju kena, mundur kena, benar. Iya. Berangkat. Mantap dia besok. Ya iya beberes nu tadi popoean. Lain mak, gitu mak kita yang kawin mak. Hayang kawin yang saha jang, kawin yang anak kucing. Wah, emang kemana wae sanes tuh mak. Yang saha? Jeung si Erna. Erna, nadaikeun kitu Erna kawin ka Ujang, sakitu Ujang teh budak pangangguran teu boga gawe. Kapan abi teh mang geus bobogohan jeung si Erna teh. Ujang teh boga duit sabaraha? Nya mah eta we kamari anu ngical kacang jagung lah ameureunana aya lah 1,5 juta mah. Nah bakal mahi duit 1,5 juta. Panujang teh rek mentak ka emak. Ari Ujang, emak duit di mana? Kumaha upang mikir atuh eta duit 1,5 juta sok beulikeun emas, kayak pakekeun ka si Erna we. Cek orang kota mama tunangan teh nya eta teh berarti emasna teh kudu 2 mah. Hiji ge teu naon Jang. Sing penting maneh mah teu kudu make ge teu naon. Sing penting awewe na we. Ma is the best pokoknya mah. Paling minta izin kamu. Ya atunya mudah-mudahan sing kalaksananya Jangnya. Amin, Mak. Doakeun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eta tadi tes undangan tiba baturan teteh. Lain dari Erna iraha atuh teteh hayang buru-buru diundang ku Erna. Tuh teh si Aing kena ge da obrolan serius ka abi tuh. Ai Erna gara-gara buru-buru atuh lain naon ieu di dalila teh bisi keburu ladu ladu basi. Emang nasi sayur lodeh bisa basi. Ari Erna kan baheula ge teteh teh ke zaman Rano Karno Erna teh apalnya teteh. Jeung kan lain kitu meureun teh majong pembantuna. Erna meuni tega ka teteh teh. Eueuy teh yang pura eta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abdi minarian atuh ka dieu, sing horeng di dieu geuning. Nah, dia tadi ge jeung teteh di dieu ngobrol Erna mah. Oh kitu teh. Nah, aya naon ki? Iya teh peryogi ka bebeb. Oh, gitu. Nya sok atuh bisi ngagokan teteh di dieu aya keperluan ka Erna mah nya. Teteh kalebeteulan nya. Iya teh. Soalnya teh yang serius gitunya hubungan teh. Ulah jadi goreng pandangan batur. Tah ayeuna teh rek nimulkeun keseriusan ka bebeb gitu kumaha. Nah, ari abi mah mangga wae. Soalnya nampi itu lamun ku jalan kuliah.
Nya ari istri mah meureun di pasanu gitu mah nya atuh-atuh wae we meureun Tah aya nama. So sweet. Nuhun Ya, pokoknya mah arek serius lah. Tapi nyanya yang diramekeun siga batur. Bisa loh diramaikan kan eta mah tanda keseriusan tiap kaerna gitu maksudnya. Nya atuh. Terus urang pamit tuh ya. Ayo. Teh. Mana teh? Kamera lain ke heula asa curiga ieu teh. Curiga Ai datang iki nah bet jadi surah seuri aya naon tah. Cing bejaan teh aya naon. Oke lah ngobrol nang ke deui we biar pamit heula tuh ya. Oh nya atuh sok atuh. Sok. Teh mana teh? Oh iya sok atuh sok mangga Waalaikumsalam. Hai cewek, godain kita dong. Abi mau balik ke pasar. Halo Yaya. Amit-amit. Din, Hai. Dek, Nah, ini urang disebut amit-amit. teu nyahun Nah. deui. Teu nyahuan meureun urang teh kan sultannya. Oh, iya, kumaha? Yes, turun, Des. Ah, Duit. turun. Nan, ya urang tita turun kumaha ya teh? Ah, Sorana. Lah, yang Abi bayu ah. Dijajapkeun ka pasar ah, ku Abi. Yuk. Ah. Mangga atuh hari kersama. Ayo. Ku Abi bae dijajapkeun mah. Sanajan ka ujung kulon oge. Yuk, sok naik nah. Siap lah. Iya, keun we eta mah. Tama jeung Jes mah. Ayo. Gaspol. Gas si Didin ah. Ah, urang mah kieu mun geus urang ngadep balik ah. Pemaka tuh, Jess. Ah, balik Lain kantor urang. Dadah Mang Tama. Jess, tong kitu daguan heula Wah, edan si Didin aing kita turun sorangan. Manehna jalan-jalan jeung si Endah. Kieu carana mah ku aing dilaporkeun ka pamajikan. Mana sia? Aing mah ngenes. Des, ka mana? Tapi itu orang mah. Geus diuk keur ditu urang ngopi. Urang tah jeung dah. Ayo urang syarat-syarat. Ayo atuh kita mah. Ayo masuk balik sorangan. Ari Jes tadi balik ke mana? Sendirian ya? Ini imut, Jess. Nyarios naon eta teh tenat teh. Imut siga simut. Kumaha maneh we Din ah. Aing mah. Cing, dah punten ini salit hoyong calik atuh dah. Ngaleun atuh ieu ngaleun teh tadi tah. Hei, gini aya. Sok. Aya opieun euy ah. Opi, Des. Tenang euy. Sok ya. Pak, Sok atuh. Bu. ya. Kurang kumaha ibu teh tingali ya. Jika ari tatum ya kumaha tingali ku bapak. 3 drum paling oge. Ah, dia ngomong naon dia kadangu ku abi dia. Aduh, punten be mah tuh Bu keceplosan sekedik beureum ge atuh. Nya hampura we lah. Ieu mending ge pasti. Iya. Aos kana mung meser nu kieu hungkul atuh Bu. Ieu Bu. Ayo, Aduh Bu, motor Bu. Aduh. Ah, Din, cek aya rezeki mah mal pahili jeung sana jepit ceu ah. Ai mengeuna dahar dieu duaan ah. Ayo narak ngatil euy. Aspun geus gaya kitu balik ka mana eta? Geus rapinya, gantengnya gitu. Ganteng ti Hongkong. Ganteng-ganteng teh kong kumaha ieu di geus Gas kata. be, tong didenge bae. Iya. Baiklah, nu penting mah saerna seneng we. Kada iki. Ki, batur oge boga domba jeung sapi tara dibabawa. Nah, ya dibabawa iri bilang bos. Teh, ade dong, datang di abur. Ya, ya, Ah,
Jaga mun jadi nikah jeung abi teh atuh meureunnan bakal kitu meureun. Mau jauh ti kitu. Dasar pika sebelum geus abi anak uis dari. Beb teu kitu beb. Antosan heula. Beb. Antosan